Bismillahirrahmanirrahim, kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Al-Qari'ah, anu ngagemperkeun. Mal qari'ah, naon ari anu ngagemperkeun teh? Wa ma adraka mal qari'ah, jeung naha silaing nyaho naon ari anu ngagemperkeun teh? Yauma yakunun nasu kal farasyil mabtsuts, nyaeta poean manusa jadi paburisat cara kukupu. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush, jeung gunung-gunung lir ibarat bulu sumawur, bulu nu sumawur. Fa amma man thaqulat mawazinu, nya sing saha anu berat timbangan kahadeanana, fahuwa fi isyatir radiyah, manehna bakal hirup dina karidoan. Wa amma man khaffat mawazinu, jeung ari nu hampang timbangan kahadeanana, fa ummuhu hawiyah, tinangtu pangbalikana teh jungkrang anu jero nyaeta hawiyah. Wa ma adraka ma hiya, jeung naha maneh nyaho naon ari hawiyah teh? Narun hamiyah, eta teh seuneu anu kacida panas.